kasih. Nepangkeun nami abdi Alicia Febriani Nugraha, kelas 4, sakola SDN Cibeunying 03. Judul buku Legok Kiara, penerbit Ojat Nika, penulis tim kreatif Kiblat. Legok Kiara, umurna geus ratusan taun. Caraneuh geuman disebutna Legok Kiara. Tara aya nu wani arulin ka dinya. Legok Kiara, tempatna sanget jeung geueuman. Tangkalna jangkung ka bina-bina. Sabundeureunana pinuh ku kakayon jeung jujukutan. Alatna euweuh nu ngangguran nyacar. Legok Kiara, budak sok dicarek ulin ka dinya teh. Nu ulin ka dinya balikna sok tuluy hareeng. Teu saeutik anu terus kasurupan, kaancikan nu ngageueuman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam literasi.